Tah, maja. Astagfirullahaladzim. Tinggal record deh. Nah, sekali deui, sekali deui, sekali deui, sekali deui. Nanaonan eta? Ya, dina ieu ih. Eta acukna Deus nya. Abang, abang. Bajuna Deus eta. Teh. Bang, itu ber ya? Liatin, bukan. Liatin nggak? Kesini nggak? Liatin apaan? Enggak, itu tuh lagi. Itu bajunya Deus. Bukan, ini itu apa? Apa? Apa ya? Keur main Nggak tahu. Hah? Keur main TikTok. Ah, nah Sunda, da abi ge ngarti Sunda mah. Ya Sunda tuh dah, aku ge Sunda. Nya atuh aku ge Sunda. Keur main TikTok teh. Henteu, itu tuh budak leutik da. Oh, sugan teh keur main TikTok. Teh orang mana? Orang Sunda. Eh, heuh. Nya di mana maksudnya? Tolong. Di mana Sundana? Di Tasik. Tasik, Singaparna berarti nya. Aa di mana? Aku mah di Garut. Oh, deket atuh di Garut mah 3 jam. Di Garut nya. Eta nuju naraon, lagi pada ngapain? Saha eta? Nah, halisna beulah ih. Ih, kepepet. Oh, kepepet, kenalan layangan. Heeh. Oh. Kasabat. Sok sok moro berarti nya. Ya. Heeh. Moro Bagong. Ah, eta ditato nyeri teh. Eh, nyeri atuh. Eta kan tato di Garut. Adi, di mana? Di Garut abi mah. Ih, aa mah itu tuh lagi nanya ke sana itu mah. Oh, eta keur main ome oge. Heeh. Aduh, siapa main ome TV. Tah mendingan main PUBG weh. Bener. Ya, mendingan. Ayo, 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 ayo. Ayo. Tapi aku mah noob. Tapi aku ge noob sih. Aku mah bot. Tapi aku nih, sok kenop aku. Tapi aku mah bot. Tapi aku mah bot gimana tuh? Enggak apa-apa, nanti aku tembak dari belakang. Enggak, nanti kalau ada bot kasihin ke aku ya. Iya, nanti biar banyak killnya gitu. Tah eta tah biar banyak mana teu meunang nu pasirnya. Aku mah iya osok main cacing. Cacing kremi itu. Nya, main cacing. Eta salah lagi salah. Iya teh. Ih. Eta iya lalaki saha teh? Temen-temen lagi pada eta kumpul. Ditato Pasingan abang ya daga, umba damping damping. Ditato kotak ke mata-mata. Ini mah bukan tato, ini mah tanda lahir. Monyo. Ah, salah. Nyeri itu jadinya. Nyeri kena nyeri hati. Nyeri hati. Diselingkuhkan ya. Sudah. Maria naon di Opat TV teh? Ya. Konten. Mending gini, mending kamu yang gitar, aku yang nyanyi. Aku orang Tasik. Aa eta ditato nyeri teu. Saya orang mana? Mau. Mana? Kalimantan Selatan. Sok atuh sini main ke Tasik. Mau dikasih apa? Mau dikasih aku. Maunya sepaket ya? Sana Mina kan? Sana Mina. Maja. Maca. Maja. Maja. Umurnya seberapa? Terserah, umurnya 14 tahun. Bohong anjir. Enggak, kalian yang nyanyi, aku yang dengerin, nanti aku 20 hiji. 20 hiji. Terus iya tuh. Guys. Ayaan. Yang merah yang ayaan. ini. Nya geus ayaan umurna kepala dua. Nyeri teu teh ditato di dia. Enggak, sedikit kemungkinan mun Aa nggak ada tato di dada atau di dalam tubuh. Itu ada, aku mah di hungkul di tadi tulisan. Tuh, berarti nggak ada di sini. Ya kan beda di dinya di itu. Mak. Enggak. Ada kursi di Tulisan naon eta? Slang. Di imah kumaha? Slang kan. Tulisan naon, nama? Nama, tulisan nama. Nya. Disambung ge aya, disambung ge aya nu Sugan. Sambung. Sugan teh slang di dia. Heeh, sambung. Mana Slankers. slang teh? Heeh, kayak orang-orang telepon segala kosong tuh roomna. Ningali cik bagus nggak? Ieu teh ih meuni caang teh sih ah. Jika di rumah we gitu, cuman karaoke mah karaoke we kumaha gitu. Heeh, sok.